Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing barudak patepang deui sareng Bulani dina pengajaran basa Sunda. Dina dinten ieu urang diajar ngeunaan nyusun kalimah merenah atau dalam bahasa Indonesianya menyusun kalimat yang benar. Tujuan hidup diajar nyusun kalimah nu merenah nyaeta supaya hidup bisa nyusun kalimah basa Sunda kalayan merenah. Kumaha cara nyusun kalimah nu merenah teh? Bagaimana caranya menyusun kalimat yang benar? Dina nyusun kalimah nu merenah anu penting kudu diperhatikeun nyaeta harti tiap kecap jeung kecap panyambungna. Dalam menyusun sebuah kalimat yang benar, yang penting yang harus diperhatikan adalah arti dari setiap kata-kata yang disediakan dan kata sambungnya. Perhatikan contoh di handap. Perhatikanlah contoh di bawah ini. Keur artinya sedang. Teh artinya itu. Gumading artinya ranum. Meujeuhna artinya waktunya. Gedang artinya pepaya. Jadi, lamun disusun dina kalimah basa Sunda nu merenah bakal jadi jika kita susun dalam kalimat bahasa Sunda yang benar, maka susunannya akan menjadi gedang teh keur meujeuhna gumading. Pepaya itu sedang waktunya ranum. Dumasar dina contoh tadi, hidup kudu ngerjakeun tugas nu aya dina buku Rancage Diajar Basa Sunda halaman 17. Berdasarkan contoh yang sudah Ibu berikan tadi, kalian harus mengerjakan tugas yang bisa dilihat di buku Rancage Diajar Basa Sunda atau sama dengan yang Ibu buat di bawah ini. Susun kecap-kecap di handap ieu jadi kalimah basa Sunda nu merenah. Tugas kalian adalah menyusun kata-kata di bawah ini menjadi kalimat bahasa Sunda yang benar. Aya 5 soal. Pek kerjakeun ku hidup di buku tulis. Ada 5 soal, silahkan kerjakan di buku tulis. Jangan lupa dalam bahasa Sunda. Jika sudah selesai, seperti biasa, foto dan kirimkan melalui WA ke wali kelas masing-masing. Selamat mengerjakan. Hatur nuhun.